Halo guys. Selamat siang, selamat sore, selamat malam, selamat subuh. Selamat subuh aja. Subuh, subuh lah. Selamat banyak ya. Kembali lagi kita bisa bertemu ya. Iya. Dalam kesempatan hari ini kembali kita bisa bisa berkolab. Oh, berkolab. Wah, urang nyieun film lima. Ah, ieu mah perdana weh. Perdana pemirsa. Iya. Nantikan filmnya tayang besok ya. Tayang berarti sekarang, besok. Besok. Ya. Iya. Besok. Ya, insya Allah kita dengan apa namanya, Mak? Cerita yang baru cerita lah, yang pokoknya baru, mah, cerita yang konsep lebih yang baru. Ya, betul betul betul. Mudah-mudahan semuanya bisa terhibur dengan kehadiran saya, Acu Wahyudin alias Mang. Mang Samin. Moal ganti moal. Moal ah, naon atuh. Dan ini dia si bising teh nyanaon. Anu fans mah ieu Mang Samin. Dan ini dia si cantik jelitot. Jelitot, iya. Nah, oh yes. Pokoknya ditunggu guys ya. Neng oh yes. Ah, didinya. Ah, si jalan tolong. Pokoknya ditunggu guys ya, ditunggu Iya. Filmnya nanti akan tayang besok. Ah, pokoknya mah lebih Pokoknya wah mah, deh. wah, luar biasa lah. Oh, nanti. Udud, kajian lah. Pokoknya nantikan. Yang belum itu mah, yang belum Nah. subscribe, kita subscribe. Mah. Yang belum subscribe itu subscribe, share-share atau kan nu lain, Nu lain. Ambe viral juga batur. Ambe terkenal ya, Mak? Ah, Viral. ya ambe ngaleuwih. Ya. Amun geus viral mah kayak bisa di eta di non ngaranna teh. Puh. Pokoknya tuh guys ya filmnya. Iya. Mudah-mudahan kita bisa menghibur, Iya. bisa membuat Membuat Anda ketawa semua, iya. Seperti orang gila Orang ya. gila. Coba nu gila mah iya kan sorangan. Baik aing wae teh nya nu gelo mah. Gitu. Yang penting kita bisa tertawa bersama dan Iya. kita bisa bergembira bersama ya. Mudah-mudahan kita bisa menghibur banyak. Menghibur inti nama. Jadi kieu Mak, Kumaha? ayeuna urang bakalna ingin non cerita nama ya. Nah, caritana. Duksuk dungdung gitu. Pokokna mah ya padungdungan we lah, moal nyaho lah padungdung teh naon. Nah, rahasia emang ya? Rahasia dong. Nanti tunggu pokoknya tanggal tunggu mainnya. Tanggal mainnya. Besok ya, Mak. Besok Iya, ya. besok. Besok. Ayeuna nyieunna. Ayeuna nyieunna. Ngupload isukan. Pokoknya tunggulah, Tunggulah. tunggulah. Dijamin. Cerita-cerita yang baru dari produksi Mang Samin, oke? Oke. Mang Oyes Oke, dan terima Mang kasih. Samin. Dadah. Dadah. Assalamualaikum warahmatullahi Wabarakatuh. wabarakatuh.